Panco. Nya mah. Anu meunang saha tadi Ebo jeung Pitut. Pitut. Pitut nah urang. Meunang Pitut. Meunang. Terus ditantang ku Aga. Nya nya tuh. Meunang mah jeung Aga. Nya eleh Pitut. Eleh urang. Eleh Pitut bener. Eleh. Aga hebat. Mama ge hayang nyoba tenaga mama ieu. Urang jadi Panco. Siap, siap. Hadiahna teh halus ngadenge-denge teh tadi. Naon hadiahna? Ngadengena teh rokok jeung HP jeung kopi. Oh, siap. Eta anu meunang HP jeung kopi, tapi nu eleh kopina bae nu kadua. Nya nya tuh. Siap, ayo urang. Ya. Yuk. Tuh, 2, 3. Tuh kan, kan. Mama mah legowo, ngaku eleh legowo. Iya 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 iya. Tapi ulah sombong mana ulah busung dada menang. Iya nya, pasti tunggu mama saminggu deui. Kela kela kela, Pitut tantang tut, itu tut, balas dendam, balas dendam. Ya, urang deui. Henteu jeung si Aga. Oh, siap. Tuh, 2, 3. Tuh, Pitut. Pitut nu meunang apa ya tuh. Selamat, menang. Sang juara. Agak-agak urang mah kabagian kopi na bae lumayan geus aja urang ngaku eleh, ngaku eleh. Hidup Pitut. Assalamualaikum. Dadah.